susah, hai nu susah. Ulah cerik mana cek Gusti Allah dengan kesusahan anjeun sebab mana dibere susah tenang aing sia teh kudu bersabar bae abe aing teh terlalu ngabebankeun jaga di akhirat siapa eh teu boga nanaon aing teh geus nyaho siapa eh teu boga nanaon berarti sia geus beban urusan harta tinggal asup ka surga doang.